Sok ayeuna bener ayeuna mah tafsirna bener ayeuna mah. Dia mah aya kesalahan teknis. Tafsir surat Al-Baqarah ayat 17. Tafsirul Qur'anil Azim Ibnu Katsir. Zahaballahu binurihim. Allah hilangkan dari mereka manfaat api yang sedang mereka perlukan untuk penerangan dan membiarkan hal yang membahayakan diri mereka, yaitu bara dan asapnya. Wa tarakahum fi zulmatin, dan Allah membiarkan mereka berada dalam kegelapan, yakni keraguan, kekufuran, dan kemunafikan mereka. La yubsirun, mereka tidak dapat melihat, yakni tidak mendapat petunjuk untuk menempuh jalan kebaikan dan tidak pula mengetahuinya. Abdur Razak meriwayatkan dari Qatadah, yang dimaksud dengan api ialah perumpamaan kalimah la ilaha illallah. Api itu menerangi mereka hingga mereka dapat makan dan minum. Dianggap beriman di dunia, melakukan pernikahan, serta darah mereka terpelihara. Tetapi dikala mereka mati, Allah menghilangkan cahaya mereka dan membiarkan mereka berada dalam keadaan yang sangat gelap, tidak dapat melihat. Tidak. Ini lamun orang teliti di sebelum-sebelumnya awal-awal surat anu alif lam mim dzalika kitabur rahim eta menjelaskan orang-orang takwa di akhiranku ulaika ala hudam rabbihim wa itu mereka itu dan ditunjukkan terakhir penutupna eta ulaika nya mereka itulah orang yang mendapat petunjuk segala rupa. Ya selanjutnya kan langsung inaradina kafaru menjelaskan orang-orang kafir gitu. Nah ketika menjelaskan orang munafik di mimiti ayat ke-8 wa minan nasi mayaqulu eta sebenarnya penjelasannya geus tamat tapi kan ke ayat 16 nu kamari ulaika ladzina ishtarabu geus tamat sebenarnya mereka lah itu. Ngan bisi penasaran keneh ya bisi bingung keneh anu kumaha orang-orang munafik teh diumpamakan ku Allah mereka itu siga anu tah ieu ayatna masalahum kamasalil ladzi taqadanaro. Jadi perumpamaan orang-orang munafik itu siga orang-orang anu menyalakan api cahayanya. Fala ma'adha'at mahaulahu, ketika cahaya api menerangi sekelilingnya, zahaballahu binurihim, Allah mencabut cahayanya gitu. Lain apinya tapi cahayanya. Mana narokan naro ma api lamun nur ma cahayanya teu zahaballahu binarohu atau naon lah nya tidak lain api nah tapi si cahaya nu dicabut teh ya. Ya gaya bahasa Al-Qur'an nya lamun kurang dipahami lebih jauh mah aya makna tersendiri gitu. Wa tarakau fi dzulumati la yubsirun ta ditafsirkeun ku Ibnu Katsir mah zahaballahu binurihim teh Allah menghilangkan dari mereka manfaat api yang sedang mereka perlukan untuk penerangan dan membiarkan mereka. Jadi kan apinya ongkoh yang ke sini tapi angrepoekeun gitu mah ketika api orang taruhlah urang lamun ke api unggun meureun. Ketika si cahayana leungit si dina seuneu teh aya panas meureun nya, aya cahaya meureun, aya haseup abu meureun. Tah si cahaya nu dileungitkeun teh sehingga nu tersisa aya panasna, abuna jeung haseupna nu sesa teh lain manfaat nu utamana gitu. Tek bengekna gitu. Ketika naon? Matarakahum fi dzulumati, dan Allah membiarkan mereka berada dalam kegelapan ya. Dalam kurung dia mah keraguan, kekufuran dan kemunafikan. La yubsirun, mereka tidak dapat melihat, yang ini tidak dapat petunjuk untuk menempuh jalan kebaikan dan tidak pula mengetahuinya. Jadi lanjut deui tah karena mengutip Abdur Razak nu diriwayatkeun ku Qatadah, yang dimaksud dengan api adalah perumpamaan kalimat la ilaha illallah. Pan tadi teh nu unsur-unsur teh aya cahaya, aya ieu tah. Nu dimaksudkeun cahaya dirinya teh ceuk Abdur Razak mah diumpamakeun lafaz la ilaha illallah nyaeta kalimat syahadat atau pengakuan orang ke Allah gitu.
pan meuna lamun dina api unggun mah meureun urang bisa kahaneutan bisa kacangan sarupa aya mangpaatna lah gitu. Di dieu ge aya mangpaatna naon? Ketika mengucapkan la ilaha illallah geus meunang api cenanya penerangan gitulah. Mangpaatna teh bisa dahar jeung nginum di tempat umat Islam gitu. Teu diganggu lah manehna kecukupan ajang kebutuhan non teu ngaranna teh. Heuh eta lah. Tersier, Primer. League-nya. Terus bisa melakukan pernikahan jeung orang-orang muslim ya. Terus darah mereka terpelihara artinya turunan nya. Lain turunan. Maksudnya manehna moal dibunuh gitu. Moal dibunuh. Aman didinya. Maksudnya darahnya terpelihara teh eta mah paribasa orang-orang Arab gitu. Lamun di urang mah maneh aman di dieu jeung aing gitu kasarna mah. Tah ketika manehna maot, orang munafik maot, da la ilaha illallahna bohong gitu. Dicabut si cahayana anu tertinggal asa ukur panas meureun. Haseup jeung abuna. Ketika maot mah gitu. Yang tertinggal hanyalah gelap. Mereka tidak dapat melihat sehingga gitu. Jadi hanya mendapatkan kenikmatan atau manfaat ketika di dunia hungkul. Di akhirat mah dicabut deui la ilaha illallahna teh da. Soalna la ilaha illallahna palsu. Oh, maksud ayat selanjutnya. Ayat selanjutnya. Masih Tafsir selanjutnya. Tafsir Kemenag RI. Ayat ini memberikan gambaran lain tentang orang-orang munafik seperti disebutkan pada ayat-ayat terdahulu dengan perumpamaan yang nyata. Orang-orang munafik yang dimaksud dalam ayat ini ialah orang-orang munafik dari ahli kitab, orang-orang Yahudi. Cek tafsir ieu mah orang-orang munafik anu dimaksud ayat itu spesifik ke orang-orang Yahudinya, Yahudi anu mengetahui informasi kenabian Nabi Muhammad terus tidak mengakui akhir nama mengakui tapi munafiknya di sana hungkul gitu hate nama teu merean. Terus lanjut. Mereka itu telah beriman kepada kitab-kitab dan rasul-rasul yang telah lalu. Maka seharusnya mereka beriman pula kepada Al-Quran dan Nabi Muhammad SAW. Karena kedatangan Nabi Muhammad itu telah disebutkan dalam kitab-kitab mereka. Akan tetapi disebabkan mereka dipengaruhi oleh kebesaran mereka di masa lampau, mereka tidak mau beriman. Taubahnya mereka itu seperti orang yang menyalakan api untuk menyinari tempat sekitarnya. Tiba-tiba api itu padam, sehingga mereka berada dalam gelap gulita. Quran Surat Al-Munafikun ayat 3 yang artinya yang demikian itu karena sesungguhnya mereka telah beriman, kemudian menjadi kafir. Maka hati mereka dikunci, sehingga mereka tidak dapat mengerti. Tah ieu kunaon ditunjukkeun ka orang-orang Yahudi teh berdasarkan ieu mah ngaitkeunana kana surat Al-Munafikun ayat 3 nya. Yang telah beriman berimannya sebelum ayana Nabi Muhammad geus beriman kalau kemudian jadi kafir manehna mengingkari setelah teu kaharti gitulah. Muhammadan teh naon? Iyalah ngamengkeun Muhammad mah. Jadi anu tadi mah non umumnya orang munafik umum si anu ieu mah spesifik orang Yahudi gitulah. Ya penjelasan lain mah kurang lebih samanya. Anu hati mereka dikunci, mereka tidak dapat mengerti gitulah. Terus lanjut. Tafsir Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Quran Abu Ja'far At-Tabari Ibnu Abbas radhiyallahu anha menafsirkan bahwa mereka itu tuli. Nah, Bagawi heula. Al-Bagawi acan. Al-Bagawi heula. Luhurna. Siap di kalem. Al-Ma'alimut Tanzil. Tafsir Ma'alimut Tanzil fit tafsir wa ta'wil Al-Bagawi. Orang-orang munafik diumpamakan seperti orang menyalakan api di tengah malam gelap pada sebuah tanah terbuka. Dengan api itu ia dapat menghangatkan diri, melihat dan menjaga diri dari bahaya yang dikhawatirkan. Ketika sedang asik demikian, api mendadak padam sehingga ia tinggal berputar-putar dan bingung dalam kegelapan. Kondisi demikian juga dialami oleh kelompok munafik Madinah. Dengan menyatakan kalimat keimanan, harta dan anak mereka aman terjamin. Mereka juga dapat menikah dengan orang mukmin, berhak menerima waris,
dan berhak menerima ghanimah. Inilah cahaya yang menerangi mereka. Tetapi ketika meninggal, mereka kembali memasuki kegelapan dan ketakutan. Ada ulama menafsirkan bahwa cahaya mereka padam di dalam kubur. Sebagian ulama menafsirkannya di hari kiamat, yaitu ketika mereka mengatakan kepada orang yang beriman, "Tunggulah kami akan menumpang pada cahaya kalian." Tetapi ada juga ulama yang menafsirkan di dunia, yaitu ketika keimanan mereka terkuak melalui ayat Al-Quran yang dibacakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya mas spesifik ngajelaskeun tina zahaballahu binurihim, Allah menyabut cahaya dari mereka nu tadi teh geus geus menang cahaya. Aya nu menafsirkeun bahwa eta teh kejadian zahaballahu teh menarik Allah menarik ganteng. Jadi proses pencabutan cahaya teh anu nyebutkeun di alam kubur ketika maut alas ya, nah orang kieu alas ya oke cenah. Padahal orang baheula hidup jeung orang-orang beriman gitu pada. Jadi ketika di alam dunia diberi cahayanya, diberi manfaat tina ketauhidan, nah ketika di alam kubur jadi paroek gitunya, mendapat siksa dan lain sebagainya karena lain-lain lolona dusta gitu. Aya menyebutkan bahwa Allah mencabut cahaya dari mereka teh ketika anu kamari jelaskeun geuning di Siratal Mustaqim, orang mukmin mah menang cahaya gitu. Jadi mana jurang mana teh kaciri ketika ketika orang-orang munafik nyamperkeun urang miluan Benteng langsung aya disekat cicing maneh mah meta we ka ditu gitu. Tuh lah, terus aya nu nyebutkeun di dunia ge geus dicabut cahayana gitu. Ketika Rasulullah Gimana mereka terpaksa membicarakan atau ngabancahkeun ka orang-orang muslim. Di antarana nu kamari disebutkeun mah pas perang Khandaqnya, perang Farid. Disebutkeun tuh bahwa orang-orang munafik teh si itu sanggeus kabuktian munafik karek Rasul nyebutkeun gitu. Nah, dirinya kan otomatis perjanjian terputus jeung orang Islam teh jeung orang-orang muslim gitu. Terus hak-hak koalisina dicabut gitu, tadina perjanjian ekonomi, perjanjian politik terjalin jadi nah dirinya dicabut kenikmatan atau nurna cahayana dicabut teh di dunia oge geus kealaman. Berbagai ulamanya menafsirkan beberapa tempat nah aya anu di dunia alam barzah, anu di Siratal Mustaqim terupa. Lanjut ayat selanjutnya. Yang selanjutnya tafsir surat Al-Baqarah ayat ke-18, tafsir Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Quran, Abu Ja'far At-Tabari. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menafsirkan bahwa mereka itu tuli, bisu dan buta terhadap kebaikan. Pada riwayat lain Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahwa mereka tidak mendengar, melihat dan menalar petunjuk Allah. Sementara Qatadah radhiyallahu anha mengatakan bahwa mereka tuli, bisu dan buta terhadap kebenaran sehingga mereka tidak mendengar, melihat dan mengucapkan kebenaran. Mereka itu tidak sanggup keluar dari kubangan kesesatan. Mereka juga tidak mampu menarik diri dari kemunafikan. Hal ini membuat para sahabat Nabi putus asa terhadap orang-orang munafik yang tidak dapat melihat petunjuk, mengatakan kebenaran, mendengar seruan hidayah, atau menjadi insaf dari kesesatan, sebagaimana putus asa para sahabat terhadap pertaubatan para pemuka ahli kitab. At-Tabari juga mengutip pendapat Ibnu Abbas, Murrah, Ibnu Mas'ud, dan sejumlah sahabat perihal ayat ini, bahwa orang-orang munafik itu tidak dapat kembali kepada Islam. Pada riwayat berbeda, Ibnu Abbas mengatakan orang-orang munafik tidak dapat kembali ke jalan petunjuk dan kebaikan. Mereka tidak dapat menemukan jalan keselamatan selama mereka tetap berada di jalan kemunafikan. Asa panjangnya di orang kan padahal mun macarina hate mah terehnya. Kita juga nu bogoh kan yang siapnya cek batur kumaha ge paduli gitu. Nah, eta termasuk buta, bucin gitu. Bucin teh
buta panona torek ceulina. Itu yang budak cinta. Eta salah sahiji lamun tina percintaan mah. Cinta termasuk gitu. Meskipun aya ieu ya. Anu lebih menarik ya naon ulin misalkan. Kamana ka laut. Ka laut kum. Lain lautan teh ka ciri. Ya, si Arkan kapeng-peongan ku laut. Ketika diberi cocokan, embung hayang ka laut gitu. Jadi lain panona anu teu bisa nempo cocokan, tapi geus kapang-peongan. Geus dipalingkeun kana laut gitu. Ya ge termasuk gitu. Lain berarti mana teu bisa melihat kebenaran bahwa kamari geus dijelaskeun bahwa meskipun Nabi Muhammad lamun lain rasulnya, lain nabi, ketika nempo akhlakna siga kitu mah piraku sih orang seperti itu. Heeh, gitu. Urang embung jadi anak buahna gitu. Piraku gitu. Tapi da dibutakan we nya ku manehanana sorangan gitu. Jadi buta nempo lamun di urang mah aya jelema bageun misalkeun teh. Tapi ku sabab si jelema eta musuh baturan urang, jadi goreng gitu. Katutupan kebaikan nanti. Apersif. Haji. Siap, jangan Haji. Siap. Termasuk sumum teh bukmun umyun pahum layadiun tuli buta teu bisa ngomong. Maksudna lain pego, lain lolong, lain torek. Lamun teu bisa nempok meureun siga nu tadinya tidak bisa melihat kebenaran. Itu kesep-sepi karena indra berarti gitu. Kabur gitu. Nya emang kotak kutubu Anis. Anis semua nih wae. Orang anu kamari mah anu torek mah siga anu kamari geuning. Ketika kebenaran lah di naon datangna dari orang yang Dicintai, dibenci, Dibenci. orang bakal tutup telinga dalam artian lain orang torek, orang mau fokus ngadengikeun. Jadi lah kumaha si eta we tah kieu maneh mah tah. Sampai ngomong. Lain teh kadengi ngobrolan tapi kurang tadi simak sehingga kebenaran anu aya di si eta mah bisa asup kana diri urang. Teu bisa terus teh naon bisu. Kan tadi dijelaskan bahwa orang-orang khususnya orang-orang Yahudi ahli kitab geus apal kebenaran aya nabi terakhir akhir zaman ya. Ciri-cirina kieu-kieu mainna jadi bisu teu bisa ngomongkeun soalna lain harapan urang ieu nah lain ti Bani Israil gitu nabi terakhir teh ti kaum urangnya. jadi terus ieu non ngomongkeun teh gitu. jadi non disegel pakai segel si Danjo gitu. Siap. Bisa ngomong guys. Lagi bunsin. Apa kebenaran tapi da kumaha gitu. Mending kena dibohongkeun daripada orang ngakukeun jujur tapi lain kahayang urang gitu. Berarti bisu teh dina kebenaran bisu emang. Bisu misalkeun urang teh geus keuheu ka sahanya Ya si Buhi ulah kasih buhi. mumpung eueuh Wah, kamu. si Egi lah gandeng wae tadi. Ya misalkeun teh urang teh aing ngomongkeun tokoh politik teh bisa dipenjara aing. Keuna ya. Kasih anu lah tuh. Pak Perdi siapa Perdi? Ulah. Geus kasih buhi lah bener lah tenan naon. Ya teman legowo dah. Ketika orang resep kasih buhinya da naon bager gitu si buhi teh bela lah. Is the best bukan nama soding teh. Top markotop. Nah, ketika si buhi ngelakukeun kagorengan misalkeun teh selingkuh. Orang diinterogasi ku pamajikanana, orang bakal bisu gitu. Lain teu bisa ngomong bakal Geus ku nggak tahu gitu. Bisu. Termasuk ketika orang keuheu ka Haji Goro misalkan teh. Abang ngadengikeun ieu urangnya. Salam. Kalau misalkan Haji Goro teh mengucapkan sesuatu kebenaran. Ieu teh naon
pencemaran lingkungan ayana pabrik di daerah anu teh pemerhati lingkungan bener kan ucapanana Nah, bener. andalna tidak sesuai bangunana Perizinan moana kieu da ku sabab urang ke Kasigoro paduli teuing sugaan orang jadi empati karena hal eta kan henteu gitu gitulah maksud non bisu teh Tak kunaon Gorot jadi legend di mata kalian teh. Karena di doktrin ya. nah, doktrin teh doktrin nah lanjut nah Lanjut, tafsir Ma'alimut Tanzil fit tafsir wa ta'wil al-Bagawi. Menurut Atta dan Muhammad bin Ka'ab, ayat ini turun perihal umat Yahudi. Penantian panjang mereka atas kehadiran Nabi Muhammad SAW dan impian penaklukan mereka melalui Nabi Muhammad SAW atas kaum musyrikin Arab. Tetapi ketika Nabi Muhammad SAW diutus di tengah mereka, mereka mengingkarinya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyifati kaum Yahudi Madinah ini sebagai kaum yang tuli terhadap kebenaran. Mereka tidak menerima kebenaran seolah mereka belum mendengarnya. Mereka juga kaum yang bisu untuk mengucapkan kebenaran. Mereka tidak mampu mengatakan kebenaran. Ketika mereka menyembunyikan keyakinan menyemangati yang mereka nyatakan, mereka seakan tidak menyampaikan kebenaran. Mereka juga kaum yang buta tanpa mata hati. Orang tanpa mata hati seperti orang tanpa mata. Mereka tidak dapat kembali ke jalan yang benar dari kubangan kesesatan. ya maka non spesifik deui nya ka orang-orang Yahudi ketika non di aya wujud ta orang yang dinanti-nanti Nabi Muhammad nya Nabi akhir zaman tidak sesuai jeung manehanana kajen teuing pura-pura misalkan teh aya nu eling ya aya alul kitab nu eling sebenarnya mah bener ieu tah nu anu ditunggu-tunggu ku urang teh Nabi akhir zaman teh ieu Muhammad bin Abdullah kieu nu mananya asa eueuh anu halaman sabaraha eueuh asa eueuh teh seolah-olah tidak pernah mengetahui informasi tentang Nabi Muhammad gitu. Namun orang mah kabancahkeun geuningan. Kabancahkeun bahwa orang pernah bohong atau orang pernah naon. Maneh anu kamari teh geuning cik maneh teh. Mana? Lain urang meureun eta mah. Parakai wae nah teh mah. Siap bet ngomongkeun eta nah teh mah. Nah teh mah. Nah, siap bet ngomongkeun eta ayo si. Itulah nya. Jadi naon bisa di wajah sih. Hari waktu itu. Itu sih. tapi lanjutkan deh. Tafsir selanjutnya dari tafsir Kemenag RI. Ayat ini menerangkan orang-orang munafik itu tidak hanya seperti orang yang kehilangan cahaya terang, tetapi juga seperti orang yang kehilangan beberapa indera yang pokok, yaitu tidak dapat mendengar, bicara, dan melihat. Orang yang seperti ini tentu akhirnya mengalami kebinasaan. Mereka dikatakan tuli karena tidak mendengarkan nasihat dan petunjuk, bahkan mereka tidak paham meskipun mendengar. Dikatakan bisu karena mereka tidak mau menanyakan hal-hal yang kabur bagi mereka, tidak meminta penjelasan dan petunjuk, sehingga mereka kehilangan kesempatan untuk mengambil manfaat dari segala pelajaran dan ilmu pengetahuan yang dikemukakan Rasul. Dikatakan buta karena mereka kehilangan manfaat pengamatan dan manfaat pelajaran. Mereka tidak dapat mengambil pelajaran dari segala kejadian yang mereka alami dan pengalaman bangsa-bangsa lain. Mereka tidak dapat kembali ke jalan yang benar karena sifat-sifat tersebut di atas, dan mereka tetap membeku di tempatnya. Ya mah lebih karena ya lamun tina kaidah tafsir mah aya double movement ya di zaman naon di zaman Nabi caritana kumaha tadi zaman orang kira-kira ieu kasusna siga naon gitu diumpamakan persamaan soalnya ya kan tafsir kasupna tafsir kontemporer ya kontemporer teh sajaman jeung urang tafsir klasik mah baheula modern mah lamun ti zaman urangnya dietang sekitar awal abad 19 tahun 1800 tahun 1800-an meureun modern disebutna
Amun kontemporer mah nu kaalaman ku urang ayeuna gitu. Matak dicontohkeunana. Jadi madaratna teh ketika lamun urang siga orang munafik nu kitu nu tadi gini. Urang moal menang maksudnya menang ilmuna bakal saeutik gitu. Nya di orang-orang anu lain anu dipercaya tapi anu cek urang bisa dipercaya gitu. Misalkan orang terpercaya 10, tapi anu kurang dipercaya kan 5. Ya urang teh menang ilmu teh 5 we gitu. Di orang-orang eta teh anu kurang dipercaya lain orang terpercaya yang dipercaya. Jadi orang kudu objektif gitu. Sia naon meskipun track record misalkan sih kieu tapi orang ketika mencari informasi bahwa si eta teh kompatibel dalam bidangnya gitu. Orang kudu bisa mengambil ya non sia ya bisa diperhitungkan ya jelema ieu gitu. Ulah naon lah sia mah kana TV Getara. Sia mah lain tokoh anu gitu. Ulah nyepelekeun gitu. Dinu haleutik oge bisa jadi ayaan gitu. Lamun tina pandangan eta mah nya misalkeun teh tidak terkenal, tidak berpendidikan, low profil. Terus lamun anu kamari mah si ieu mah tidak disukai, si ieu mah disukai menurutnya. Jadi intina mah ulah bauan gitu. Mata kamari ge ilmu mah sok we bawa heula gitu. Geus di imah karek diayak disaring. Nu alus mana gitu, nu bisa dicokot mana, Kayak tipung. ayakna di imah gitu. Ulah milihan di jalan mah lila atuh. Sok we bawaan heula gitu. Ngarongsok mah kalem ulah ieu mah euy. Sigana mah payur rada songhek. Kemudian urang mau ka imah teh ngan sakeresek, bawaan heula we sok sakarung. Di imah bisa menang sakeresek, 2 keresek. Nyase di imah mah ieuna nyaringna gitu. Terus nu buta teh. Nah, jadi urang tehnya geus dianugerahi ku Allah teh penglihatannya indra lah panca indra jeung salah sahiji kunaon manusia makhluk anu paling sempurna teh di antara makhluk Allah teh dibere akal gitu. Non intelektual. Eta teh lamun teu digunakeun lebar gitu. Contohna orang ketika menang info ulah siga sato gitu. Detelag lang. Lagu. Iya heula kudu sing rinci sabisa-bisa urang nya. Ieu info nanti saha, sumberna ti mana, terus geus apa sumberna ti si anu teh orangna seperti apa gitu. Jadi ulah menyia-nyiakan anu tidak didapati oleh orang lain. Anu menang intelektualnya saha deui wati jelema. Sato mah mungkin teu bogaeun. Nya nurani mah meureun sasatuan boga keneh siga urang. Aya gitu meskipun ketajamanna beda-beda. Angger intelektual mah urang sempurna nama gitu. Sasatuan mah hanya beberapa anu pinter eta ge nya sapinter-pinterna sato nya siga kitu paling ge bisa ngitung meureun. Nu siga sirkus gitu. Talebar gitu urang teh intelektual teh ulah disia-siakeun. Urang kena ada urang mah enak geus waktuna gawe geus lain mahasiswa lain pelajar gitu. Ada ilmu mah teu memandang waktu jeung tempat. Aya kesempatan ya sikat gitu, cokot. Sikat bor. Waktu, tempat, dan dimensi. Ulah kena urang mah da aya nama geus lain pelajar lain mahasiswa. Urang tidak menyempatkan waktu dina 24 jam teh atau dina 7 hari dalam seminggu teh waktu khusus keur nambahan pundi-pundi pengetahuan gitu. Lebar lah. Nyapan geus dijelaskeun ku Allah teh orang-orang munafik sifatna siga kitu. Dicontohkeun siga kieu tah supaya urang ulah jiga kitu urang kudu mempelajari orang-orang masa lampau gitu. Sejarah-sejarah dipelajari. Jas merahnya. Jas merah teh bener gitu. Orang-orang hebat rata-rata anu manehna mempelajari sejarah. Soekarno. Geus puguh Soekarno mah. Pokoknya mah orang-orang besar nih orang sukses mencik orang mah manehna menelaah kejadian sebelumnya gitu. Orang ulah kieu, orang kudu kieu. Si Jack Ma sarua si Majek. Jadi mah aya nu instan gitu. Ya si Jack. Kamari si pake mah pajel misalkan.
Urang ilmu mah geus boga gitu. Kan ku sabab pengalaman masih kurang, nya urang belajarna ka orang-orang yang sudah melakukan. Mana nu enggeus tah kurang perbaiki, mana nu acan kurang teangan. Ya ieu mah bisi gitu meskipun urangnya lain termasuk misalkan secara klasifikasi lain termasuk orang-orang munafik, tapi ketika ieu orang-orang munafik nya geus boga orang munafik. Baru karena teh bisa buta mata hatinya, bisa tuli mendengarkan kebaikan, bisa bisu membicarakan kebenaran gitu. Eta orang munafik, urang lain orang munafik gitu. Ngan si tilu nu eta tadi aya di diri urang kade gitu eta teh. Minimalisir. Meskipun urang lainnya bisi payageun lah urang mah mungkin sumumbuk umyung mau sisi da urang lain orang munafik kade eta mah tidak nya lamun menurutkeun nu tadi teh double movement nya menafsirkan. Bisa jadi orang wae oge keuna gitu. Termasuk urang bisa buta. Mata kong lepas tina doa teh nya itu. Salah sahijina meureun doa nya praktek namanya anggar urang kudu loba diajar. Loba maca. Istilahnya tapakuran diri. Loba mentapakuri gitu. Loba nanaji namanya aku Baheula teh si mentapakuri teh eleh ku si Rupi. Siap. Katakuri siap. Siap dan. Bade izin ya teh di payun. Siap. Lagi asar dong. Ya, Yayas kumaha Yayas aman? Bisa jungkir balik cenah kamari mah beje. Pogoan. Ya eta meureun lah sakali deui da Biasa. kumaha deui ari sejarah mah da kamari oge nya kitu sejarah. Bisa diambil pelajaran diambil pelajaran atau moal gitu. Ada hikmahnya. Tergantung kepada diri. Meureun anu dina pertemuan ieu mah anu paling cek urangnya anu paling kudu diperhatikeun mah eta nikmat urang nya nikmati Allah teh ulah nepikeun ka jadi tibalik gitu. Urang dibere Nikmatan sakur nikmatan sampai ku disyukuran gitu nya sih. kudu dipergunakan. Cara mensyukuri urang teh sasejina dipergunakan. Siap. Benernya disyukuri. Tapi kudu Bener sih dia mah. urang dibere jam posisi sodik ya. Cara mensyukuri meureun urang anu hungkeun, kaduana dipake gitu. Supaya manfaatna oge ka Allah kanu merena. Syukuran nikmati Gustinya orang ibadah gitunya cara ibadah ngajalani kewajiban menjauhi larangan. Pala babab ieu mah. Siap. Di payunnya punten pisan. Tapi lu hati-hati. Man kamari teh iman, ilmu, amal meureun kudu saimbang, meureun bab ieu mah bab ilmu meureun. Urang kudu Ada motor tinggal. siap. Ulah menyia-nyiakan akal sehat. Ulah gampang dibobodo, meureun da urang teh dibere akal sehat ku Allah teh ulah gampang. Wah, iya bener euy. Aya berita naon misalkeun teh. Langsung disebarkeun kieu kusabab viral gitu. Rata-rata di grup keluarga di grup keluarga Gisel seteruskan Gisel. Si Gisel segala. Tapi bener eta mah geus anu asli cenah. Video 3 tahun yang lalu. si Hopnan Karis Eta nya ieu nya. obrolan eta. Obrolan sih. Siap. Maksudnya terlepas dari benar dan tidak, kudu hasil penelusuran gitu, ulah hasil cenah. Lamun cek cenah mah geus kitu nya cenah. Tafsirnya cenanya. Intina mah urang kudu loba perkakas lah supaya orang bisa cek orang-orang bijak mah ketika kita memberikan suatu masalah kepada pemalu lain pemalu teh nu eraan tapi nu tukang nakol gitu. Nya sagala benda rek ditakol da bogana kan palu hungkul gitu. Tapi lamun urang boga gaji mah ketika kain nyara gaji. Ketika aya palunya paku di palu. Ketika aya murnya di obeng, da urang boga alat gitu. Siga ieu lah nya mun dikeun mah dia keusik lah. Di gunung dipacul terus diayak. Geus jadi diayak, dijadian bangunan imah itu. Heeh. Gitu lah. Lamun Dicapkan ku abdi sakieu. lain. Jadi mantap. Jero. Lamun tadi ayak di penerbace. Siang ge kunaon.
Ya, Dipercaya aing orang hebat siapa? ya kieu maksudnya soalnya di urang masih kene nya imah umum da meureun pada pendidikan urang can maju meureunnya terus budaya urang meureun masih kene urang tidak mengatakan jelek tapi tidak berkembang gitu. Nu alusna teu dicokot meureun kan. Jadi loba lebar gitu tah. Taruhlah umur sakieu di negara batur geus bisa naon gitu. Gitulah maksudnya. Emang sarua pentingna jeung neangan duit. Emang neangan duit penting tapi cek urang mah neang ilmu sarua pentingna jeung neangan duit gitu. Urang moga duit teu boga ilmu mah bisa ka mana wae duitna. Negara produsennya. Batur mah geus nyieun naon gitu. Konsumen kene. Ya lamun dina segi ekonomi meureun kadinya meureun. Lamun tina lingkungan kusabab urang mah bodoh bosi kene bodoh nu penting mah hayang boga imah alus di leuweung. Padahal kan eta lain misalkeun nya leuweung eta teh lain tempat jangka bangun. Beberapa tahun kemudian nurutan longsor we. Nyalahkeun pemerintah ka ditu nama kan. Nyalahkeun yo bantu segala sia bet ngabangun di dinya gitu. Semua lain paragina. Gitulah nya meureun jadi sekali deui ulah bosan-bosan mempelajari sejarah terus neang ilmu ulah bauan di sawae cokot we terakhirna disaring ilmu teh urang kudu boga panyaring ya